barudak hayu urang ngopi. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puja kali syukur mangga urang sami-sami sanggakeun kadat Allah anu Maha Ghafur. Kudrat kali iradna urang sadayana tiasa patepang di ieu katempatan anu mudah-mudahan aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kali salamna mugia salamina tetep dilimpahsurahkeun ka panutan alam ni habibana wa nabiyana wa maulana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawan minna ka para sahabatna, ka tabi'in atba'ut tabi'in. Mudah-mudahan urang sadayana kalebetkeun kana umat mantenna anu bakal mingikeun syafaatul udzma di yaumil qiyamah. Jaga amin ya Allah ya rabbal alamin. Para adik-adik yang dihormati, yang saya hormati, oke dicintai, dina kesempatan ieu insya Allah badi ngebahas tentang derajat puasa, tentang derajat puasa. Jadi derajat puasa teh, jadi puasa teh aya derajatna, aya tingkatan-tingkatanana. Aya naik-naikna ya. Kahiji teh puasa awam. Jadi puasa awam teh menahan lapar dan menahan haus saja dan menjaga kehormatan. Nah, disebut puasa awam. Ya, puasa awam. Ninggalin akan dia tinggikan HP nanya. Puasa awam. Puasa awam. Irahadi lebet karena TV nya. Kapungkurah 2017 kantos nyobian lebet karena TV ngan eungap kaluar deui. Lah. Kahiji puasa awam. Puasa awam mah hanya sekedar menahan we. Menahan tina rasa haus sareng lapar. Kitu we wungkul. Jadi upami urang teh puasa teh ngan sekedar menahan makanan anu masuk ke dalam mulut tipas fajar sidik nyampe ke maghrib tanpa melakukan hal yang lain, tanpa menjaga yang lain, ya, masih kene ningali kana tempat anu teu mesti, kemudian masih kene berbicara anu teu pantas gitu, kemudian masih kene mendengar sesuatu hal yang tidak baik,
biasa disebutkan puasa awam ya, puasa awam. Kedua, puasa teh disebut puasa khawas. Khawas ya, khawas sanes khawas. Khawas. Kaha. Puasa khawas. Naon arti puasa khawas teh? Ari puasa khawas teh nyaeta menahan setiap anggota tubuh, menahan setiap anggota tubuh dari perbuatan yang tidak baik, seperti menahan mata dari penglihatan yang tidak pantas untuk dilihat, ningali anu teu mesti ditingali gitu nya. Mata dijaga, kemudian cepil dijaga, lambai dijaga, irung komode irung. Bisi aya sengit-sengit masakan jam 5 teh dituturkeun. Sengit kan dituturkeun nya. Puasa nama itu. Puasa biasa nama indra teh, indra perasa teh lebih tajam ketika perut keroncongan gitu. Jadi aya sengit salib teh bakal pas cium pisan. Nah, puasa mah puasa tidak hanya sekedar menahan rasa lapar dan haus, tetapi lebih dari itu menahan segala bentuk perbuatan yang tidak baik yang dilakukan oleh anggota tubuh kita. Menahan mata dari hal yang tidak mesti dilihat, menjaga pendengaran dari apa-apa yang tidak pantas untuk didengar, kemudian menjaga mulut dengan apa-apa yang tidak pantas untuk dibicarakan. Jadi puasa khawas mah menahan jawarih. Jawarih itu di bahasa Arab mah ya, anggota tubuh, termasuk kaki, tangan dijaga, sampean dijaga, mulut dijaga, mata dijaga, cepil dijaga. Eta teh disebut teh puasa khawas. Puasa khawas. Nah, puasa khawas teh puasana orang-orang soleh. Puasana jalmi-jalmi yang soleh. Jadi upami orang yang mencapai tingkatan derajat soleh, puasana kedah masuk karena puasa khawas. Ya. Menahan segala bentuk anggota tubuh dari perbuatan yang tidak baik. Upami pandangan teh tekenging sacabak-cabakna, upami panon teh soca teh tekenging satinggal-tinggalna, upami cepil teh tekenging sakuping-kupingna, upami pangabung teh tekenging saambu-ambuna. Nah, gitu. Upami lambe teh tekenging sacarios-cariosna. Jadi menahan tina bentuk perbuatan yang tidak baik lah intina begitunya. Nahana sampean, kamana ya sampean ketika dilengkahkeunana? Nah, karena perbuatan hal anu jelek, kamana ya panangan digunakeunana? Nah, maka tekenging seurteuing ningali qiraatul YouTube. Seperti ningali qiraatul YouTube. Sabab segala ayat upami dulu mah masih kena qiraatul kutub, ayeuna tos qiraatul YouTube. Jadi setiap makna tidur ketika sedang berpuasa itu ibadah. Tidur untuk malas-malasan eta mah jadi ibadahnya, jadi ibadah. Nah, maksudnya mah seperti itu. Nah, makna orang bobo di nasasi saum teh supaya orang teh semangat dina beribadah. Contoh, bobo jam 10 siang supaya ke lohor teh urang ibadah kuat. Ibadah bobona eta. Itu
saur Imam Ghazali dina Ihya teh maksudna hadis tidurnya orang yang berpuasa itu ibadah dengan catatan ketika bangun mempersiapkan diri untuk semangat beribadah. Nah, gitunya. Ialah menulang bobona diniatan supaya engke kuat beribadah katanya. Nah, bobo siapa? Supaya engke wengi gugah ibadah. Nah, eta tidurna orang yang berpuasa itu adalah ibadah. Nah, puasa khawas puasa khawas teh tadi ya, menahan sadaya anggota tubuh dina perbuatan yang tidak baik. Nya anu gampangna perbuatan yang tidak baik. Tidak baik menurut akal, tidak baik menurut cara. Jadi dua-duanya dah klop. Menurut akal, menurut cara tidak baik, pasti menurut akal tidak baik. Ya? Tapi tidak setiap menurut akal tidak baik, menurut cara baik, tidak baik. Ataupun menurut akal baik, menurut cara tidak baik. Tidak mesti akal, tidak mesti yang baik untuk akal itu baik, dinyatakan baik oleh syariat. Tapi setiap perbuatan baik yang dinyatakan oleh syariat baik, maka akal pun akan menerimanya dengan baik. Orang lamun ngabubuh akal mah betah hatinya. Cenah subuh mah istirahat lagi panjang, salat subuh tara 4 rakaat, engke lohor anu capek jadi 2 rakaat. Cek akal mah baik. Da istirahat kapul aya lohor mah capek aktivitas cenah jadi 2 rakaat, cek akal baik, tapi cek sarana tidak baik. Ditolak sarana lohor mah mesti 4 rakaat, subuh mah mesti 2 rakaat. Gitunya. Nah, jadi eta mah keterlanjuran saleh pisan gitu. Salehna teh 12 deui gitu ya. Berarti ieu teh cenah aya cabang mitoha. Salat subuh teh, pas beres salat subuh teh ada salat ba'da subuh. Bapak yang mitoha. Salat naon? Udah salat subuh 2 rakaat. Aya teu aya salat naon. Ayo. Eta mah salat saka sebenarnya saka hoyong. Tah kina-kina aya orang yang dianggap orang teh lebih spesial gitu nya. Jadi orang ditambah-tambah punya contoh teman contohnya aya anu depan saat subuh mah teh anu depan deui kewe duha gitu nya. Depan teh gitu tah. Bisi mah keterlanjuran misalnya salat asar wah cenah ningalikeun. Wah cenah ningalikeun tos salat asar teh salat ba'da asar. Ibu teh aya ba'da asar nya. Nah, teh aya ba'da asar. Oh, eta puasa khawas ya, puasa khawas. Katilu puasa khawasil khawas. Puasa khawasil khawas. Kumaha puasa khawasil khawas teh? Puasa khawasil khawas teh menahan diri ataupun puasanya hati dari ketergantungan dunia. Menahannya hati dari ketergantungan dunia. Saumul qalbi min humumid dunyati wa tafakkuri dunyawiyati. Jadi puasa khawasil khawas itu adalah puasanya hati dari ketergantungan dunia dan berandai-andai tentang perkara dunia. Nah, ya. Ente terlalu berandai-andai, saya terlalu, tapi ulah jangan berandai-andai. Nah, derajat puasa khawasil khawas mah puasa yang dilakukan oleh para nabi. Maka para nabi mah puasa nanti tidak hanya awam khawas, tapi masuk ke dalam khawasil khawas. Sebab dimensi batin menahan hati dari ketergantungan berpikir cenderung kepada dunia itu dihilangkan. Orang maker puasa kakak tanggal 11 geus kapikiran baju lebaran nya, malahan mah sampai puasa geus kapikiran baju lebaran. Karena ge bungahan tuh baju lebaran dia tanggal 28 kudu aya. Sampai puasa geus aya baju lebaran teh.
Ini ketergantungan, berpikir ketergantungan terhadap halia dunia. Nah, ya. Maka tingkatan lagi plus gitu. Puasa mah plus lagi seberhiji lah. Sebab puasa para nabi. Puasa para nabi. Itulah yang paling berat mah puasa. Nah, hatta kayak gitu merencanakan halia dunia boleh. Kenging merencanakan halia dunia itu boleh. Anu ulah teh maksudna ulah teh nyaeta anu teh kenging mah punya ketergantungan anak. Ya, ketergantungan anak. Ta'aluk kenaon atuh. Cumantel jadi CS. Orang ke CS teuing gitu dengan pikiran-pikiran ketergantungan dengan dunia teh. Lamun abi teh kieu aduh moal kieu, lamun abi teh kieu moal kieu gitu teh. Mun abi teh kitu moal kitu, lamun abi teh kieu nya moal kitu. Lamun abi teh ngalakukeun A moal jadi A, lamun abi mau ngalakukeun B moal jadi B. Padahal boleh berencana, tapi yang menentukan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setiap yang direncanakan kurang A pasti jadi A. Bisa jadi B, bisa jadi C. Secara logika, sekolah misalnya, belajar. Secara logika, orang yang sekolah setiap hari, rajin belajar tiap hari, pasti juara umum. Terusnya, tiap hari secara logika, tiap hari tara bolos ya, tiap hari belajar, tiap hari rajin belajar serius, ya, serius, pasti juara umum. Pasti juara umum. Ketika ayeuna pas pada ujian, jalmi anu tadi rajin pisan sakola teh. Pas pada ujian tiba-tiba rencana Allah beda. Jalmi eta pas pada sakola tiba-tiba kena musibah, misalkan amit-amit kecelakaan. Amit-amit teh make cabang bayi. Amit-amit kecelakaan misalkan teh. Musibah, kecelakaan, akhirnya sakit selama beberapa bulan, tetiasa melakukan ujian, melaksanakan ujian. Ternyata kehendak Allah berbeda. Cara orang teh aya dina ketentuan takdir nama, aya dina ketentuan Gusti Allah. Jadi teh kenging dipakai tata genan, tapi rencana harus punya ya. Kedah punya rencana. Tadi contohnya upami orang puasa khawas ya. Puasa khawas teh nahan tina segala bentuk perbuatan yang tidak baik. Kumaha ieu carana hoyong nahan tina segala bentuk yang tidak baik teh? Urang nyusun rencana hari ayeuna, rencana naon yeuh? Bikin schedule. Jam 8 ke jam 9 ngalakukeun naon yeuh? Jam 9 jam 10 ngalakukeun naon? Jam sakieu ngalakukeun naon supaya orang terhindar dari perbuatan yang sia-sia. Kan direncanakan. Semuanya rencana untuk menuju tujuan teh, jadinya kedua rencana. Karena orang yang berhasil itu orang yang mempunyai rencana keberhasilan. Tetapi jika kita tidak mempunyai rencana, maka sama dengan merencanakan kegagalan. Jadi kudu aya rencanana. Tos deui. Tilu puasa puasa menahan hati dari ketergantungan dunia. Ketergantungan dunia dengan kepastian dunia ditentukan oleh rencana kita. Nah, menahan eta. Tapi kuduna rencana dunia orang dipastikeunana Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, etanya. Jadi puasa teh tingkatan puasa teh sabaraha? Ayat 3 kahiji puasa awal, 2 puasa khawas, 3 puasa khawas. Puasa khawas puasanya orang-orang
soleh. Puasa khawasil khawas, puasanya para nabi. Nah, itulahnya. Mudah-mudahan aya manfaatna. Bilih aya nu ditaruskeun. Curhat Alhamdulillah diajalikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sinta Rahayu. Izin bertanya, A. Kusundanya, kieu kan A, ayeuna pemerintah teh ngaluarkeun anjuran untuk berdiam diri di rumah. Kan otomatis pami seueur berdiam diri di rumah teh ninggal TV teu jauh tina eta kitu. Sedangkan dina TV seseueurna ti pagi-pagi dugi ka siang teh seueur berita gosip kitu. Tah kumaha hukumna pami ningali berita gosip eta? Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Lutfi, izin bertanya. Tadi disebatkan bahwa puasa teh ngagaduhan 3 derajat. Tah derajat anu paling tinggi teh nyaeta puasa khawasil khawas. Dina eta perkara, apakah kita sebagai orang awam bisa mencapai kana tingkatan puasa khawasil khawas? Henteu. Sakitu panten anu tiasa diduikeun, hapunten kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi teh medar tadi teh ngelikeun batur. Tapi nuju puasa kumaha hukumna? Pertanyaan kahiji. Pertanyaan ini. Pertanyaanna kumaha hukumna upami naon teh ningali gosipnya. Ningali gosip gitu sanes. Gitu nya. Kumaha hukumna ningali gosip gitu nya. Ai gosip. Sebab dianjurkan, pemerintah menganjurkan berdiam diri di rumah aja. Nah, gosip teh disebatna teh gibah ya. Disebatna teh gibah. Jadi gibah itu membicarakan orang lain. Nah, ketika kita mendengarkan pembicaraan ataupun masalah orang lain, maka puasanya tidak sampai upami derajat lah, tidak sampai pada derajat khawas, karena tidak bisa menahan pendengaran, penglihatan ya, dari perbuatan yang baik. Bab diantara anu kedah dijaga teh gibah, kidib, kemudian namimah, kemudian yaminul gumus. Gibah membicarakan orang lain, berbohong, kemudian namimah, ngadu-ngadu, kemudian yaminul gumus, sumpah palsu. Jadi upami ditaros kumaha hukumna puasa teh upami ngupingkeun gosip itu hukumna. Nah, puasana teh batal tanapi henteu. Puasanana mah teu batal ya. Puasanana mah teu batal. Ngan menghilangkan ganjaran-ganjaran ibadah puasa. Ya, menghilangkan ganjaran-ganjaran ibadah puasa. Sebab puasa mah teu batal. Upami aya jalmi misalkan teu niat puasa, contoh kana eta heula. Teu niat puasa. Hilap ya teu diniatan wengi teh dugikeun ka adzan subuh hilap da can niat, maka puasana wajib imsak.
tidak boleh makan minum, ngan engke wajib kodok upami teu niat puasa nya. Contoh upami teu niat puasa, maka ketika wihdikana tadi upami urang ningali gosip kumaha hukumna ya, kumaha hukumna tidak membatalkan puasa mah ya, ngan ngaleungitkeun kana ganjaran-ganjaran puasa gitu nya, ganjaran-ganjaran puasa. Oge upami kana tingkatan derajat puasa mah henteu nyampe kana puasa khawas gitu nya, masih kene puasa awam gitu nya, puasana masih kene puasa awam. Nah, kumaha supaya orang tidak berdiam diri hungkul di bumi teh, tidak mendengarkan gosip dan lain-lain. Nah, carana membuat schedule tadi, mempersiapkan, merencanakan aktivitas selama berdiam diri di rumah gitu. Nyeurkeun tapakur, nyeurkeun ibadah. Ibadah anu bisa dilakukan. Naon? Berzikir, membaca Al-Qur'an, membaca buku, kemudian nondi hal-hal nu baik lah nya, hal-hal nu baik ketika dilakukan sendiri di rumah. Ketika dilakukan sendiri di rumah. Taetan nu kahiji. Kadua, teh pertanyaan teh. Apakah kita bisa untuk mencapai tingkatan puasa khawasil khawas? Tentu saja bisa. Apabila syarat-syaratna ditempuh. Tadi syaratna saumul qalbi min humumid dunyati, puasana hati tina kabingung dunia. Lamun urang tos teu bingung ku dunia teh, berarti urang teh mencapai puasa khawasil khawas. Nah, masalah kabingung mah eta mah sesahnya itu bisa dijabarkeun. Bingung mah masing-masing pribadi pasti punya galauna masing-masing ya. Nah, punya galauna masing-masing. Nah, tetapi apakah bisa atau tidak bisa? Jelas bisa, tentu saja bisa. Apabila syarat-syarat tadi bisa ditempuh dengan puasanya hati dari kebingungan dunia gitu nya. Urang teh teu bingung we ku dunia teh. Ieu mah puasa teh abi mah teu bingung ku dunia teh, ibadah we, puasa we gitu. Teu aya pikiran naon deui gitu. Nah, bisa derajatnya sama dengan para nabi. Sebab para nabi teh kan para nabi upami derajat kepemimpinanna ditularkeun ka umat nabi teh ya ditularkeun nepi ka derajat para ulama. Sebab al ulama warasatul anbiya. Maka para nabi titisan di bahasa negara titisan itu. Naonnya? Kemuliaan para nabi bisa didapat oleh manusia biasa tatkala derajatnya nyampe ke derajatnya para ulama, itunya para ulama. Siapa para ulama itu? Tah, pertanyaan panjang deui ulama teh. Nya. Upami dina ayat Al-Qur'an, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Orang yang hanya takut terhadap Allah, maka dialah ulama. Apakah setiap yang takut adalah ulama? Tentu tidak. Sebab mufassirin mensyaratkan dalam ayat tersebut wasartuha al ilmu wal ma'rifatu bihi, dalam tafsir Sawi syaratnya itu tidak hanya orang yang takut kepada Allah bisa disebut ulama, tapi takut itu syaratnya ada dua. Takut kepada Allah syaratnya ada dua. Yang pertama dengan ilmu, yang kedua dengan wal ma'rifatu bihi. Ya. Ma'rifat ka Allah, gitu ya. Ma'rifat terhadap Allah, maka disebut ulama. Disebut ulama dalam ayat tersebut. Kembali lagi, bisa asal syarat-syarat untuk menjadi puasa khawasil khawas bisa ditempuh. Ketiga, kumaha lamun medar ngalehkeun batur nya gitu nya. Lamun medar gitu nya. Abi teh medar ngalehkeun batur. Naha mah hukumna? Ari hukumna da al hukmu ya dulu ma'a ilatihi adaman wujudan wa adaman. Hukum itu berjalan dengan ilatnya, aya ilat atau napi teu ayana. Contoh lang layangan, kumaha hukumna lang layangan? Teu aya hukuman lang layangan mah. Da teu bergerak, teu aya ilatna, tapi kumaha lamun medar lang layangan nepi ka ngelehkeun batur? Da karaya hukuman gitu nya.
kumaha hukumna cenah nu bedar. Tah hukumna nu bedar secara adat kebiasaan mah geus biasa cenah anu medar teh silih elehkeun di luhur teh di awang-awang teh pesawat kertas gitu nya. Silih elehkeun di luhur teh. Tapi ketika berpuasa, ketika sedang berpuasa, maka hindari perbuatan-perbuatan seperti itu. Sebab naon? Sebab engke bakal menimbulkan kekesalan dalam hati. Ya. Kekesalan dalam hati. Nah, ketika orang ngelehkeun batur keur medar teh orang teh mempunyai kepuasan diri, berpuas diri di atas penderitaan orang lain gitu, dilema namanya di atas penderitaan orang lain menderita lang layangan anak ele orang senang-senang dan menang. Nah maka hindari eta mah gitunya, hindari. Kumaha hukumna nya nu tadi teh ya hukumna mah sami wae nya. Karena ganjaranana sebab engke bakal timbul membicarakan hal-hal yang tidak perlu. Orang teh geus meunang si itu mah eleh goreng gelasanana sagala diobrolkeun anu bakal timbul teh. Nah jadi lisan tidak bisa menjaga lisan. Nah dampakna teh kadinya nya tidak bisa menjaga lisan. Maka puasanya ditamatkeun, da puasana mah teu batal, hukumna puasana mah ngan kana ganjaranana ngurangan merenya kos tadi gitu nya. Kumaha ganjaran puasa teh? Ganjaran puasa mah teu aya nu terang. Sabab puasa mah wa ana ajizibihi. Allah lah anu bakal ngaganjar kana ganjaran puasa, anu bakal ngabales kana ganjaran puasa. Matak disebatkeun ku para ulama ganjaranna berkurang sebab teu terang gitu. Ganjaranna teh sakumaha? Saking ageng-agengna. Maksudna teh saking ageng-agengna ganjaran puasa teh nya. Dilipat gandakeunana teh gitunya, dilipat gandakeunana teh. Kan saur Kanjeng Nabi, lau ya'lamul ibadu ma fi ramadana latamanat ummati ayakuna sanatan. Jika seandainya umatku tahu tentang apa ma fi Ramadan, apa yang ada di dalam bulan Ramadan, latamanat maka hamba-hambaku itu akan berharap ataupun berhayal ummati ayakuna sanatan, puasa itu hadir selama sepanjang tahun. Lamun orang terang naon anu aya dina bulan Ramadan, niscaya orang bakal berharap bulan Ramadan teh sepanjang tahun. Ngan hanya karena orang teh teu terang gitu nya, teu terang. Kumaha hoyong terang? Eta mah hoyong terang kana mapi Ramadana didasari dengan kekuatan iman. Didasari dengan kekuatan iman, maka mapi Ramadana akan bisa dijabarkan oleh orang-orang yang bisa naon tadi teh hilap dia teh. Yang kekuatan imannya kuat gitu, kekuatan imannya kuat dehnya. Kumaha? Anu kuat imanna pasti terang karena mapi Ramadana gitu nya. Sebab tidak akan menyia-nyiakan. Seperti tangisannya langit, tangisannya malaikat ketika bulan puasa, bulan Ramadan itu hendak pergi. Jadi anu aya di alam dunia teh narangis gitu. Kecuali orang merenya nu teu nangis teh dina perpisahan teh Ramadan teh tara nangis orang mah. Lebaran teh atoh merenya menang ampau gitu. Yang menang amplop di sabaraha hiji gitu nya. Ari penghuni langit mah maksudna langit itu teh alam gaibnya. Penghuni alam gaib mah seperti malaikat gitunya menangis gitu, makhluk halus gitu. Orang makan makhluk kasar gitunya. Menangis gitu. Menangis dengan berpisahnya kita di bulan Ramadan. Tah eta jadi wih deui nu tadi upami medar mah ngelehkeun batur nya eta ngurangan kana ganjaran. Hukum puasana nama tidak membatalkan ibadah puasa. Nah eta jawabanna. Tapi ke di etakeun deui upami aya jawaban-jawaban nu sanes ti guru-guru urang anu sanes. Tah bilih aya nu langkung tepat jawabanana tah ngiring wae ka guru-guru anu sanes. Kitu nya. Pami lepat eta mah tina kabodohan anyalira. Tos sakitu panginten.